Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi abda'an nidomal wujud wakhtaro amahiyatil asya'i bimuqtadal jud wa ansha'a bikudratihi anwa'al jawahiril aqliyah wa afadhu birahmatihi muharrikatil ajramil falakiyah wassalatu ala zawatil anfusil qudsiyah al munazzahati anil kidwaratil insiyah khususan ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibil ayati wal mu'jizat wa ala alihi wa ashabihi at-tabi'ina lil hujaji wal bayyinat amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Al-ayah. Wa qala aidan Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Wa qala Nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam paman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih fahijratuhu ilallahi wa rasulih wa man kanat hijratuhu ilad dunya yusibuha awimra'atin yatajawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Wa qala Syekh Ahmad bin Athaillah al-kaunu zulmatun wa innama anarahu duhurul haqqi fihi. Paman ro'a al-kauna
walam yushahidhu fihi au indahu au qablahu au ba'dahu faqad a'wazahu wujudul anwari wa hujibat anhu sumusul ma'arif bisuhu bil athari. Wa qala al ulama man arada ayyaghnama au yaslama fa'alaihi an la yadkhula fi syai'in hatta ya'lama hukmallah. Ghayyib nazaral khalqi ilaika binazarillahi ilaika. Anu dipihormat sareng dimuliakeun panitia pengatur acara atawa MC, doakeun ku urang mudah-mudahan dipaparinan umur anu panjang tur barokah. Barokah umur, panjang umur, lain kebel hirupna, lain lila mangsana, tapi nu disebut umur panjang sejauh mana dipake ibadah jeung henteuna. Sabab umur kabagi dua. Kahiji ruba umrin ittasa'at amaduhu wa qallat amdaduhu. Aya umur ittasa'at jembar lila panjang kebel amaduhu mangsana. Hirupna malila. Lamun umat Nabi Muhammad 63 tahun umur galib, ieu mah leuwih mungkin nyampe 100 tahun ataupun lebih. Tetapi wa qallat amdaduhu saeutik faidahna. Hartina umurna teu dipake ibadah, waktuna teu dipake ibadah, disia-siakeun, maka sanajan hirup ratusan tahun ari telok salat, telok ngaji, dihukuman umur pendek. Ngitung panjang umur bukan sejauh mana dia hidup, tetapi sejauh mana umur tersebut dianggo ibadah jeung henteuna. Hiji, umur nu kitu paling geh dikenang hanya dina papan batu nisan. Ditulis paling geh dina batu nisan, kemod. Dibacana satahun sakali ku anak. Eta ge lamun teu kurinyuh papanna. Kadua, ruba umrin qalilatin amaduhu kasiratin amdaduhu. Aya umur qalilatin saeutik sakedeung amaduhu mangsana. Nah, umur nagengen 63 tahun umur galib. Kadang kurang 40 tahun wafat, 30 tahun maut. Tapi kasiratin amdaduhu seueur faidahna. Sanajan hirup ngeun sakedeung, tapi umurna dipake ibadah ka Gusti Allah, dihukuman umur panjang anu barokah.
Sabab nu disebut umur barokah man burika fi umrihi razaqahullahu al-iqbala ala maulah. Sahajalma nu dibarokahkeun ku Allah umurna razaqahullahu al-iqbala, Allah ngersakeun ka eta jalma al-iqbala ala maulahu, madep ibadah maulahu kanu ngajadi pangeranana. Seperti umur urang penting ieu, insya Allah urang dikersakeun ku Allah umur barokah. Sabab hakikat anu ngahadirkeun nu ngersakeun ayana pengaosan ieu Gusti Allah. Maka ketika urang dibere kesempatan hadir dina majlis ilmu, hadir dina majlis dzikir, berarti urang ku Allah dikersakeun dibere umur anu barokah. Alhamdulillah. Al-mukarramun, para alimil ulama, para kiai, para kasepuhan, wabil khusus guru urang sadaya, kasepuhan urang sadaya, mama abah haji anu ti simpang, oge para kasepuhan, para guru tinu sanesna. Doakeun ku urang para guru sing dipanjangkeun yuswana, dipaparinan kasehatan. Sabab sedih ningali kondisi para ulama dina saat ayeuna. Kirang langkung hetangan informasi tingawitan Januari dugikeun ka sasih Juli ayeuna. Ulama nu parantos ngantunkeun kirang langkung 2.740 genep ulama. Waktu kurun kirang langkung dari Januari sampai Juli. 2.500 lebih ulama nu dicabut, nu uih kanu gaduh. Prihatin urang. Tetapi upami ningali sapertos di dieu seueurna para santri regreg hate urang. Tetapi upami ningali kalembur masing-masing ka setiap kampung di daerah urang, prihatina aya hiji lembur teu hiji-hiji acan rumah santri. Ai ningali kieu mah regreg. Tetapi upami survei kaungan lembur, ada kampung eueuh samata-mata acan nu masantren. Ieu ge nu hadir di dieu 300 santri nu lulus paling sabaraha. Aya nu kakarak belajar tajwid eureun. Aya nu kakarak bisa doang maca Al-Qur'an eureun. Komo awewe kakarak ge diajar juz amah, diajar tajwid, kabita ku kanyut eureun. Artina kawin. Itu kan prihatin. Eta hayang jadi kiai lila hadirin puluhan tahun. Ayeuna para alim nu gaduh ilmu nu ngamalkeun kana ilmu aruwih dicandakeun nu gaduh. Nu dikhawatirkeun sesuai cariosan baginda Nabi yang diabadikan, yang dicatat oleh para ulama muhaddisin di dalam kitab-kitab hadis. Salah sawios Nabi nyaurkeun kieu, innallaha la yaqbidul ilma intizaan yantazi'uhu minal ibad walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Cariosan Nabi yakin benerna, tetapi kahayang mah ulah waka. Innallaha sa'nyana Allah la yaqbidul ilma, Allah moal nyabut ilmu
minal ibad di golongan para hamba-hamba Allah moal tepuguh-puguh kiai leungit ilmuna moal, tapi cara Allah rek ngaleungitkeun ilmu agama di alam dunia, walakin yakbidul ilma biqabdil ulama, tetapi dengan cara dicabutna para ulama, dimautanana para ulama. Dipungkiri ataupun tidak, naon tah ieu Gusti zaman ayeuna. Simkuring tadi sateacan ka dieu uwih nyolatan ti Gunung Kancana, mampir heula di Rajawana. Pangresa abah kasepuhan tos 4 dinten di infus. Udurna panas. Sampai simkuring nyaur kieu di payuneun pangresa abah tadi. Kan anjeunna mah duka bobo, duka nuju teu emu. Bah, ulah waka ninggalkeun kami, kami keung, kami sieun. Abdi ngobrol kitu nyalira bah, duka kakupingeun duka henteu. Kami sieun bah, sieun naon? Sieun murka Allah. Sabab para hadirin, upami nyaurkeun cariosan para sepuh ibarat ngabongkar imah nu berharga nu mewah dikaluar-luarkeun. Eta make kenceng rombeng ameh nage kartimpuk. Ieu ulama anu nganggo ilmu nu tabahur ilmuna. Ya Allah, kamari Banjarsari dikantunkeun ku pangresa abah kasepuhan pimpinan pondok pesantren Al Ihsan Abah Haji Ubaidillah. Pupusna di dieu di rumah sakit Malingping. Kantun saha butitina. Urang prihatin ningali kieu mah alhamdulillah, ngeunaheun bahagia ningali. Tetapi ningali setiap kampung mah hampir teu aya. Paling 3, 2 aya nu saurang masantren. Eta ge geus digogobragan bae ku tatanggana. Neuk naon anak dia di ka pasantren. Suram masa depan. Aya teh ngomong kitu. Padahal lamun rek nguji cita-cita santri leuwih jauh tibatan anu kuliah. Nu kuliah hanya memikirkan eusi dunia. Tapi santri lain dunia ini di pikiran akhirat. Nanti jauh. Kumaha di alam kubur, kumaha di alam mahsyar. Boh, eta cita-cita lain tulukeun eta. Coba perguruan tinggi. Paling bagaimana ini agar dunia ini terang benderang, agar dunia di dunia kene. Alam mulki. Tapi santri luar biasa. Kakarak ge belajar amil. Geus nado mana ge alam kubur be. Pokokna hebat banget santri. Jeung mahal kiwari abah santri. Mahalna kumaha? Ciri langka. Kasim kuring aya nu nyuhunkeun santri kanggo dijadikeun minantu. Ti para al-mukarram, ti para kesepuhan, para kiai nu gaduh pondok pesantren kanggo penerus. Bahasana kieu kolot, ji menta santri nu geus paguh sasamping. Mimiti mah eta can kaharti. Cikulat teh atuh parageun sasampingna mah disabukan malah. Horeng mah bahasa kolot mah pikiranna nu geus make ilmu. Eueuh eta hadirin. Hese neanganana. Nu ieu calakan ngaji nama ngendusun teu wani pan mikeun bisi ngisinkeun. Pokona mah hese. Maka lamun hayang jadi barang antik jadi santri hadirin. Barang antik nih ke. Subhanallah ku hese, ku hese. Ayeuna kok dicandak para alim. Ngan para kiai mah lain maot. Cik saha cik tuan syekh al-alim al-amilu bi ilmihi al-mukhlisu bi amalihi
as-sabru ala ta'limihi la mautalah li annahu idamata iltahaqqa bi rabbih azza wa jalla. Itu saur pangandika Sultanul Aulia. Yang disebut alim dia yang beramal dengan ilmunya. Nu make kana ilmuna itu alim. Berarti lamun aya jelema pinter ngaji tapi teu make ilmu oknum alim. Oknum eta. Al mukhlisu fi amalihi yakin ikhlas. Insyaallah. As-sabru ala ta'limihi sobar dina ngadidikna. Kadang-kadang kiaina diteluh ku orang tua murid dipagahan nanti sobar. Tapi bener abah, abdi curhatan hiji kiai ngan moal dibijakeun lembur nama. Eta kiaina diudag-udag golok ku wali murid. Naon sababiana sepele. Ku pedah eta panciringan pasantren lamun usim hujan teu muat mudang. Kahareupeun imahna. Padahal tahi podol anakna diantarana ikut berpartisipasi modal di dinya. Berarti nu kajolongan imana podol anakna keneh. Kumaha pan teu narima. Kiaina diudag-udag ku golok. Eta abdi ceurik cenah ka haji. Ketika anakna ka urang sorogan Quran. Eta urang inget ka bapakna, lain marah ceurik abdi. Naon ceurikna? Mohon Gusti, iyalah keresaning Gusti bisa kieu ieu kajadian. Gitu. Padahal saur Abuya orang tua anu boga anak di pasantren geus boga tiket surga. Terlepas anak nama rek becus ngaji rek henteu. Lamun boga anak di pasantren geus boga tiket masuk surga. Berarti eta jelema anu udag-udag kiai jelema edan cek ulama. Lamun urang di setiap lembur geus eueuh nu masantren tidak menutup kemungkinan Kabupaten Lebak, kabupaten santri, daerah kiai, daerah pasantren tidak menutup kemungkinan nanti pikeun imam salat ge eueuh. Dan ini sudah terbukti. Di mana? Di daerah urang kene. Provinsi Banten. Buktina kumaha? Setiap menjelang Ramadan daratang ti kota kaunggal pasantren menta santri rek dikontrak sabulaneun pikeun jadi imam sholat. Pansok nanya, emang Pak gak ada yang bisa ngimamin sholat? Teu aya cenah kiai. Piraku kami sibuk dengan pekerjaan. Itu di daerah urang provinsi Banten. Kejadian tersebut tidak menutup kemungkinan akan terjadi di lembur urang apabila para generasi muda, anak-anak urang tidak dipersiapkan untuk menjadi imam-imam. Masantren lain titah jadi kiai baik. Jadi kiai mah putuh di pangeran. Teu bisa dihayang-hayang, teu bisa diembung-embung. Pikeun naon eta masantren? Pikeun ibadah. Rek jadi dokter ge, dokter pan kudu ibadah. Rek jadi pejabat, pejabat kudu ibadah. Sedangkan ibadah kudu jeung ilmuna. Berarti eta masantren lain titah jadi kiai. Bukan hanya titah jadi kiai, tapi titah bisa ibadah. Anak bapak cenah rek jadi ke dokter silahkan. Tapi kan dokternya kudu sholat. Kudu nyaho ka Allah. Liya'buduni pancik dina Al-Qur'an. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Eta dina tafsir Jailani ae liya'rifuni titah wauheun ka Allah. Ta eta
itu alhamdulillah putuh ti pangeran. Gitu. Talamun geus eueuh kiai neuk kumaha urang. Hatta idalam yubki aliman sehingga geus eueuh deui kiai. Kumaha lamun geus eueuh kiai? Eueuh alim, eueuh nu ngarti kana ilmu agama. Ittakhadan nasuru usan juhala. Manusia pada saat harita bakal ngajadikeun kiai, dikiaikeun, ditokohkeun, diabuyakeun juhala jelema bodoh. Jelema teu ngarti kana hukum, jelema teu becus kana tajwid, jelema teu mampu nyebut makhraj, dijieun ulama, dijieun kiai ahli fatwa. Haju ke lamun ditanya kumaha soal hukum kiai nu kitu. Pasuilu fa'aftau bi ghairi ilmin. Ketika ditanya mah ngajawab gengsi dong, bila aku kiai teu ngajawab. Kiai, bagaimana hukumnya ada laki-laki dan perempuan kumpul kebo? Apal kumpul kebo? Teu kawin ngahiji. Ditanya ku kiai, mereka suka sama suka enggak? Atuh ya iyalah kiai, moal ngahiji aya teu pada bogoh mah. Oh boleh, kalau bogoh mah boleh. Tidak apa-apa. Kayak gitu ngajawabnya. Mana dalilnya kiai? Oh, ar-ridho sayyidul ahkam. Edan paneta. Ini sudah terjadi hadirin. Banyak nas Al-Quran yang sudah diponis oleh Allah. De facto and de jure geus asakti Allah. Dirobah pan kudu kitu tah. Dengan dalil, oh kalau suka sama suka mah enggak apa-apa. Pan eubeung eta kabeh. Atuh kitu. Bahasana ar-ridho sayyidul ahkam. Kalau suka sama suka atuh boleh. Sayyidul ahkam juragan hukum cenah eta. Endah bae ku tamarid sama ridho. Waruh. Ngacak pan. Nah ini. Makanya kurang doakeun para guru-guru urang sing dipanjangkeun yuswana. Bere hidayah para orang tua agar mereka terketuk hatinya, agar anaknya dipersiapkan untuk dicetak menjadi alimil ulama. Gitu. Kadang-kadang batur kadieu daratang hayang pinter, orang dieu mah teu kabitaeun. Tungtungna batur ti ditu teh jauh mawa bodoh kadieu. Balik mawa pinter, bodona dilegleg ku orang dieu. Eta butuh bawa kahayang. Kudu dicabak tarangna eta, stres bawa. Anugerah bikin orang dia, ayana pesantren. Keberkahan turun. Kadang-kadang meliuk-liuk bejigeun teu hayang. Diperweh begitu eta. Kula moal nyamungkeun di dieu teh nyahoy. Atuh geus kitu. Ti ditu ge angin ti dieu. Haruh, urang na kumaha geus kieu. Sedangkan ulama paku alam dunia. Lamun paku na dicabutan. Abah Haji Januri kesepuhan Cikole Gunung Kancana pimpinan majelis Miftahul Falah pamit lepat. Tos ngantunkeun. Oh subhanallah, prihatin simkuring. Tadi simkuring ningali Abah Rajawana ngecelak simkuring. Bah, ulah ditinggalkeun kami sieun. Sanajan tage cariosan Nabi bener sebener-benerna yakin kami percaya ngeun ulah wakakiwari gitu. Makanya ceng sing tegap make pecina saksi ke di akhirat. Kau mau geus make jas kitu mah gagah Pak. Adapun cenah rada budug saeutik ciri khas. Moal zaman kiwari mah budug ge baheula. Budug mah lain santri, tapi jelema nu jorok. Nek lain santri ge jorok. Mah karateul. Tapi ai baheula mah eta teh kumaha tanya. Haju cenah ka haji pernah ulah ngomong.
wabil khusus Syekhuna al-mukarram wal mu'addam mudirul ma'had Nurul Mubtadi kersana guru urang sadaya pamugi dipaparina kasehatan kajembaran dipanjangkeun yuswana yuswa anu barokah para santri-santri sadayana para putrana putra tekan anak teka bagi dua aya anak bisabab aya anak binasab sadayana sami di hukuman putra anak pamugi para putra guru urang mudah-mudahan sing dijantankeun ulamaul amilun sing dibarokahkeun ilmuna sing dimanfaatkeun ilmuna sehingga tiasa syiar agama Allah menyebarkan agama Allah menjadi kebanggaan pikeun sepuhna pikeun guruna fid dunya wal akhirah amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ij'al ma'had Nurul Mubtadi ma'hadan mubaraka amin wa nafi'an lana waliman ba'dana birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Eta doa pamasihan guru kieu cenah urang ngadoa ulah pikeun sorangan bae tapi doakeun anak urang waliman ba'dana pikeun jalma sabada urang berarti saha anak-anak urang gitu komo ieu mah para pembaca Al-Quran lamun cik dina hadis disebutna ieu keluarga Allah ini hadisnya sahih pamit telepat kieu redaksi hadisna man kana yarju liqa Allah saha jalma nu hayang papanggih jeung Allah dalam keadaan ada dalam ridho Allah. Balik deui, saha jalma yang ingin bertemu dengan Allah ada dalam keridhaan Allah fal yukrim ahlallah maka seyogianya muliakan keluarga Allah. Saur Kangjeng Nabi. Para sahabat bingung, kan Allah malam yalid walam yulad, tidak diperanakan atau ngalahirkan. Pan ieu bahasa keluarga Allah, pan Allah mah teu boga keluarga sehingga para sahabat bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, hal lillahi azza wa jalla ahlun. Punten Kangjeng, naon Allah gaduh keluarga? Qala Nabi ngawalar na'am yes boy gaduh cik Nabi mohon gitu bingung sahabat makin bingung gaduh keluarga pan ai identik keluarga itu ada istri dan ada anak keluarga naros deui para sahabat ya Rasulullah manhum siapakah keluarga Allah qala Nabi ngawalar ahlullahi fid dunya keluarga Allah di alam dunia alladzina yaqra'unal Qur'an orang-orang yang membaca Al-Qur'an para pembaca Al-Qur'an inilah keluarga Allah luar biasa kumaha redaksi hadis kadituna man akramahum siapa orang yang memuliakan terhadap para ahli-ahli Al-Quran faqad akramahullah maka yakin Allah akan memuliakannya wa a'tahu al-jannata Allah berikan surga berarti para orang tua anu boga anak dititipkeun di guru urang di dieu atau di kasepuhan urang maka orang tua ini dia sudah dijamin masuk surga
Pantes cik Abuya Uci. Orang tua yang sudah mempunyai anak atau anu boga anak di pesantren geus boga tiket surga. Tah dalilna. Aya di orang tua. Kadengeun teu? Oh. Syukur aya kadengeun. Komo lamun anak urang ataupun yang lain. Cara memuliakannya bagaimana saja. Urang teu boga anak, kumaha cara ngamuliakeunna? Dukung pesantren ieu. Karena ini tempat keluarga Allah. Siapa orang yang memuliakannya, faqad a'tahullah. Allah yakin bakal mere surga ka manehanana. Ieu mah ngarendeng jeung kiai. Teu eureun-eureun neluhan kiai. Boh. Bener eta. Itu. Kumaha bae cara urang ngamuliakeun anak. Gitu. Sabab kieu. Salah satu keterangan satu huruf Al-Qur'an manfaat pikeun si mayit ataupun para ahli kubur satu huruf Al-Qur'an 50 kebaikan dibikeun. Atawa satu huruf Al-Quran 50 dosa dihampura, 50 derajat diangkat. Satu huruf Al-Quran. Komo cik Sayyidina Abu Bakar. Man qara Al-Quran imanan wahtisaban. Siapa orang yang membaca Al-Quran, dia beriman dan siap untuk melaksanakan apa kandungan Al-Quran. Wa'ada hurufahu, dihitunglah setiap hurufnya. Maka likulli harfin, dari setiap huruf bakal dijadikan hiji bidadari. Sedangkan huruf Al-Quran sabaraha ribu dibaca laku para santri. Makanya jalma tukang maca Al-Quran mah waktu pamajikana loba di surga. Ini jelas keterangan anak. Tapi sebaliknya waman ahanahum sahajal nu ngahinakeun ka para pembaca Al-Qur'an ka keluarga Allah faqad ahanahullah. Allah bakal ngabales ngahinakeunana, malah bakal diasupkeun kana neraka. Saking kumuliana Al-Quran, ayah jalmi nyandak Al-Quran, urang kedah ngadeg ngahargaan. Iya mah diteluh nu maca Al-Quran. Untuk polong ka hulu-hulu eta. Weh, pohar. Akhir zaman hadirin. Makanya ningali para khatmil Quran, subhanallah. Inilah anu bakal nulungan urang jaga tina siksa Allah. Iya hadirin. Makanya tantangan agak gede. Iblis teresepen. Maka didinya iya jalmi nu gaduh tanah iya. Ngawakafkeun, ngahibahkeun, dianggo pasantren pembaca Al-Quran. Subhanallah. Ngeunah karasa. Simkuring para sepuh pidoana. Gaduh sasaungan di Paneglang. Di Curug Barang Cisantri. Nembe tahap pembangunan. Tadi nama rek nyieun sasaungan bae para gingiuhan. Dipikir jeung naon? Eta mah saung doang. Diniatan bae kanggo ngaderes Al-Qur'an. Memang ngalaksanakeun kahoyong almarhum pun Bapak Mahayang cenah boga pasantren khusus pikeun ngaderes Qur'an. Makanya rai nu bungsu eta diwarang ngaderes Al-Qur'an pidoana ti sadayana ngiringan hafalan di Jombang di Hayatul Aman. Maksud tujuan teh hiji pikeun amal urang bekal urang jaga di akhirat, jaga di alam kubur, piraku eta harta urang dititip di dinya. Khusus pikeun pembaca Al-Qur'an ngaguru jalma tiap hari jutaan huruf dibaca. Teu aya manfaat ka urang piraku eta hiji. Doakeun ku sadaya. Kitu. Pancena haji aya ngora kene nek naon mikiran nu kitu mun tama eta ajal milihan.
Nu kolot heula henteu kitu pugu nu ngora ge kiwari urang jugar jagir bisi mah isukan mah jeger kitu sedengkeun urang kudu boga bekal naon bekal amal soleh salah satu anu teu putus sedekah jariyah aos sodakotan akhrojaha min malihi pisihatihi talhakuhu ba'da mautihi sodakoh nu dikaluarkeun tina harta urang keur waktu hirup talhakuhu ba'da mautihi bakal ngocor sabada maut urang ditafsiran ku para ulama disurahkeun ku para ulama diantarana wakaf hadiah jeung sajabana tah urang hayo geura ngawakafkeun jahidu jihad urang urutan pertama bi amwalikum heula kan karak wa angpusikum boga naon bae urang komo kiwari usim pae nu ka mana urang usim ieu teh ka dieu sarua bendera kuning kabeh haju akhirnya pabelit pada kuning hiji mah kuning na janur kuning nu hiji mah bendera kuning atuh eta inilah iktibar pikeun urang rek lumpat ka mana urang teu bisa kabur inilah kawasa Allah makanya mudah-mudahan urang sadayana sing ditetapkeun iman sinareng Islam amin ya Allah ya Rabbal alamin para jamaah sadayana rahimakumullah hayang boga anak anu soleh eta kudu ditekadkeun dina hate kudu soleh eta dalam arti nurut ka Allah nurut ka Rasulullah cinta kana agama cinta ka ulama soleh eta ngaranna ayeuna para santri heula ieu mah itung-itung urang ngobrol jeung babaturan ngaos kamari nuju di Malingping karesan dina hikam eta aya redaksi kieu al kaunu zulmatun ari makhluk kaon itu masih wallah salian Allah bahasana kaon agiar akdar itu makhluk keneh al kaunu zulmatun ari makhluk poek eueuh wa innama anarohu pastina nyaangan aya kadeuleu eta makhluk eta kaon biduhuril haq kudohirna Allah urang lumpatkeun ka santri al kaonu ari santri ari anak bapak-bapak iya saur pangarsa tadi la ta'lamuna syai'a tebecusna naon anak urang dulmatun boro-boro memperdalam ilmu macana ge tebecus dulmat wa innama anarohu pastina nyaangan mere ilmu boga ilmu bisa maca Quran ngarti tajwid bisa makhraj dohirul haq dohirna guru anak urang nu datang ka dieu awalna teu bisa nanaon kiwari jadi bisa komo sampai khatmil Quran ieu adalah sababiyah wasilah nu ngajadi guru maka paman ro'a saha bae jalma ro'a anu ningali al kaona ka makhluk tersebut saha jalma yang melihat santri walam yusyahidhu fihi tetapi dia henteu ningali ka Allah atawa ka guruna pihi di eta anak urang
Ketika anak orang khotmil Quran bisa maca Quran penuh dengan tartil bahasnan lagamna bagus sesuai aturanana, atau orang boga anak bisa maca Quran, bunga orang boga anak mampu membaca Al-Quran, melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran dengan merdu, dengan fasehat, atau orang tapi poho kaguruna geus anak lulus ti dieu mah teu nincak-nincak ka sia. Kumaha eta? Faqad a'wazahu wujudul anwar. Maka nyata eta si orang tua nunggus boga anak sukses bisa maca Al-Quran, dia terlena wujudul anwar kupedah anakna jadi kiai. Gitu. Kumaha eta lamun jalma nu terlena kitu? Atau anak jadi kiai tapi guru nama teu disabah-sabah, teu inget-inget ka guruna bahwa ieu anak bisa kieu teh wasilah guru urang. Wa hujibat anhu sumusul ma'arif bisuhubil asar, maka dihalangan keberkahan anakna orang tua anu anakna jadi kiai tetapi poho kaguruna sohibul wasilah anak jadi kiai, eta anak nu samodel kitu moal manggihan keberkahan ilmu ti guruna. Hiji atawa urang santri, urang bisa ngaji di dieu, bisa maca Al-Quran di dieu, nyaho makhraj di dieu, geus urang kaluar ti dieu boga ilmu, mampu urang membaca Al-Quran dengan tartil dengan baik, tetapi mopohokeun ka guru urang hujibat anhu sumusul ma'arif, ditolak dihalangan keberkahan kemanfaatan ilmu. Gitu. Haju kalau ngomong lamun aing dihalang manfaat ge moal jadi kiai aing istidraj eta teh nyaho. Awas ya titip ka para santri. Dina taklimu taklim kan kieu. Ma wasola man wasola illa bil hurmah. Pamit lebat kita redaksi. Banyak orang anu teu hasil tenepi kana tujuan kecuali orang anu ngahormat ngakhidmat kanu ngajadi guru. Masakoto man sakoto illa bitarkil hurmah. Banyak orang yang gagal, tetapi anu salamat nu teu gagal jalma anu ngahormat ka guru. Kitu awas ya para santri. Ieu anggap bae simkuring ieu teman seperjuangan. Lamun ti sahandapeun lah kakak kelas. Kitu. Maka sok aya dongeng guru kieu. Ieu motivasi kanggo santri. Aya hiji jalma bodoh masantren di hiji kiai beletna ka bina-bina ngaji terus-terusan daekan ngaji nama sakebel masantren kurang langkung 10 tahun ngentimu surat tabat sehingga dilakob ku babaturana si tabat ngun eta bisa. Tapi di pasar Darul Abror di Simkuring ayat Al-Quran diejah ti alif lam mim nepi ka anas diejah. Maca Quran mah teu bisa keneh bae. Tamat kejahna. Balik deui tina alif lam mim. Diejah deui sampai ka tamat titah maca mah boroning sa Quran sa ayat teu bisa. Sehingga cik babaturanna ieu dia pohara amat belet-belet. Tidak naon dia dijieun. Biasa teh pada babaturan. Cik bae panceuna dititah nu dititah ge ngajina bisa nama kumaha Allah bae. Tetapi eta ayeuna juara pertama, juara umum di pasantren putrana. Ayeuna tos mukim jadi pembaca tafsir Al-Qur'an. Cik pun bapak teh etalah barokah kolotna ngakhidmat ngahormat kana ilmu.
Nah, kembali ke si Tabat. Belet eta si eta ngentimu Tabat doang. Sehingga dilakop Tabat ku babaturana dageun eta-etana masandan timuna. Tapi daekan nyeusehan ku manehna, nyapuan ku manehna, ngumbah piring ku manehna. Eta si Tabat. Si ajengan ieu boga anakna ngeun hiji-hijina awewe. Si Matawaya muria anak kiai teh dibawa ka dokter mana bae teu cager pohara ieu panyakit encan corona tambah pohara istikharah lah si bapada teh maklum kiai nyuhunkeun petunjuk ka Allah kanggo kesembuhan putrina dina impenan datanglah ilham ti Allah. Hei kiai, obat anak kiai mah tanyakeun ka Nabi Khidir. Gurinjal we kiai. Anak kaula obatna nu nyahueun Nabi Khidir. Eta deui neangan Nabi Khidir lieur ka mana? Aya ge Khidir tukang hihid aya. Nabi Khidir. Karena saking kuhoyong ieu putrina sehat. Eta si kiai teh bertekad rek dipilari di Nabi Khidir sampai di mana? Moal pati-pati Allah tuduhkeun lamun teu mere jalan. Siap si kiai dipilari Nabi Khidir di mana aya. Dipikir deui kumaha santri. Lamun kiai kaluar ti pasantren sedengkeun neangan Nabi Khidir ting di mana ayana pasti butuh waktu nu lila. Kumaha santri pagahanan kawajiban ari teu kaluar anak hayang sehat. Boh cik kiai satu-satuna jalan ieu kudu nitah santri bae nu neangan. Kitu. Maka tidinya kiai milihan santri. Saha anu bisa dipercaya. Di deuleu si dewasa mah dewasa isi ieu. Ngeun sok aya ngeleuyet. Kumaha ngeleuyetna? Altitah ka pasar ge kadang-kadang sok ngabasoh heula gitu bae. Haju motor kiai dipake nganjang gitu bae. Tah bisi kitu. Ulah kasinggung santri henteu mah. Mengpang-mengpeng teh dititah ku kiai nongkrong heula. Motor kiai pernah di laut gitu bae. Boh moal endah cik kiai. Engke si ieu mah bisa-bisa balik heula. Teu tulus. Dipilih nu ieu. Ah nu ieu mah cerewet. Engke da loba omong ka batur moal endah. Allah nu kapilih santri. Keur kiai ngalamun saha inu rek diutus torojol bes si Tabat ti dapur. Ngelek-ngelek cucian neuk dijemur. Atuh panjelma bodoh ieu teu nyaho kasopanan. Punten kiai, hareupeun kiai. Cuek bae. Da tukang di dapur ieu. Cik kiai si ieu nu ka guru ngahormat mah bodoh ge. Gitu, tapi tigin ka guru. Lamun cik guru Tabat nyusuhan. Tabat anu. Naon si ieu bae wae nu dititanya. Keun bae lah bodoh ge tapi kan ngahormatna luar biasa. Maka Tabat engke beres nguekeun pakaian ka dieu nya mama boga perlu. Mohon mama bereskeun si Tabat. Beres ti dinya asup si Tabat ka imah kiai. Aya naon mama? Siap dilaksanakeun. Tabat daek teu anjeun lamun dititah ku mama. Siap. Titah naon mama? Teangan Nabi Khidir daek teu? Siap. Langsung keluar. Datang keluar. Nabi Khidir di mananya? Saking kunaon ku hampang dirit. Laju siapa maklum bodoh pan. Sugan teh Nabi Khidir di mana kumaha bae maneh nama. Datang keluar. Nabi Khidir di mana ya? Eta kiaina seuri. Makanya ulah geura siap-siap bae dengekeun pan kula can anggeus si guru da ngomong. Heuh mun guru kumaha cenah. Kieu Tabat. Ieu Nabi Khidir ieu nabi waliullah. Ayatna menurut informasi para guru Nabi Khidir eta ayatna di sisi cai.
Keterangan anak mangga dina surat Kahfi. Di sisi cai bajuna terkadang make baju putih atau make baju jubah hejo. Tah anjeun ulah balik lamun can panggih jeung Nabi Khidir. Engke lamun panggih bejakeun ka Nabi Khidir tanya naon obat pikeun kesembuhan putra mama nu aya nuju udur. Ceunah Nabi Khidir nu nyahueun. Tanyakeun ku anjeun ka Nabi Khidir. Titip ti mama ulah balik lamun can panggih jeung Nabi Khidir. Siap mama. Maklum jelema bodoh pan kudu jentre. Mawa pakaian anjeun mawa salin. Mohon ulah baliknya. Siap. Berangkat si bodoh. Doakeun abdi mama. Moal uih abdi can pendak. Pan jelema bodoh mah bebas di pemikiran teu ngalamun teu santai. Datang ka jalan cik mama ge Nabi Khidir mah ayana di sisi cai berarti kula ieu kudu leumpang sisi cai ngingkig be leumpang. Datang ka saminggu can panggih kene sugan aya perasaan dina hatena ih ieu aing neangan nu teu puguh kieu dadaekanan henteu semangat be nu aya. Emang kitu biasana sanajan bodoh ge kitu. Sampai saminggu tepanggih, 2 minggu tepanggih, sabulan can manggih keneh bae, setengah tahun temanggih keneh bae, nepi kana satahun can manggih keneh bae. Sugan balik heula ka imahna? Henteu. Atawa nganjang dirangga? Komo? Henteu. Ngingkik bae tam. Kitu. Malah dina hatena kieu sanajan sampai pae can panggih mah karena ieu parentah guru siap dilaksanakan. Eta patekadan kitu geus patekadan waliullah eta hadirin. Teu sadar si bodoh lamun jadi wali ku Allah. Dina hiji waktu ngalewat si bodoh ka hiji kuburan anu di sisi cai. Poe eta kuburan saking kurindangna ku tetangkalan sisi cai. Pan si bodoh ge sieun. Punten si bodoh. Ngiring ngalangkung. Punten ngiring ngalangkung. Sieun pan. Sedengkeun wahangan ka dinya leumpang. Ari keur katiapan bae kupnya poek ge sieun pan. Jol be aya nu suara. Tabah. Asa ngageruan aing cenah eta. Punten abdi mau ngaganggu moal. Ngingkig deui. Tabat. Ih, pan nyahueun ka aing ngaran aingnya. Ieu mah lain lembur cik mah ada kuburan. Eueuh jelema deui. Punten, tadi ge abdi nyarios punten ngiring ngalangkung. Moal abdi moal eureun-eureun acan ngiring ngalangkung. Tabat. Ulah sok ngalalagakeun cik setabat. Atuh jelema polos ieu. Anjeun saha? Iya kula di mana di handapun anjeun eueuh naon ulah sok ngalagakeun si tabat kula ieu sieun di mana anjeun ieu kula di jero kuburan hah horeng ahli kubur anu manggil si tabat waktu makin si tabat makin pias bae punten ahli kubur punten ieu mangiring ngalangkung mangga cik ahli kubur ngeun ke heula urang ngobrol heula sakedeung. Oh tapi anjeun moal galak moal kula ge ngobrol jeung ahli kubur teu sadar orang yang bisa mampu berbicara dengan ahli kubur itu pangkat waliullah hadirin. Berarti si tabat di pasien mukasyafah ku Allah waliullah akibat naon eta akibat nurut ka guruna cuma dia tidak sadar karomah itu. Gitu luar biasa. Mangga cik si tabat dek ngobrol mah tapi anjeun janjinya moal galak moal cik ahli kubur. Aya naon kitu cik ahli kubur ieu anjeun neka mana? Oh ieu kula dititah ku guru kula. Titah neangan Nabi Khidir.
Nabi Khidir eta anu nyahun obat pikeun kesembuhan putri mama guru kula. Kula teh ulah balik lamun can panggih jeung Nabi Khidir. Oh, cik eta ahli kubur. Kabeneran ai kitu mah. Pangbejakeun ka Nabi Khidir. Nitip pesen kula bisa? Bisa Sitabad. Bisa. Pesen naon anjeun? Kieu ieu kula ieu ulama. Kiai ieu kula. Oh, kiai anjeun. Kiai kula cik ahli kubur. Ngan aneh jadi kiai ongkoh ieu kula, tapi kunaon kula disiksa di jero kubur. Aneh kula. Padahal ieu kula kiai. Tapi ieu kula disiksa di jero kubur. Teu kaharti kula. Pang nanyakeun ka Nabi Khidir, sugan Nabi Khidir mah nyahueun kunaon sababna. Jeung nyahueun kumaha solusina dan nyeri ieu disiksa. Siap dibejakeun, siap cik Sitabad. Aya keneh teh pesenna, cukup sakitu ge. Hawe kitu mah kula nek lempang deui, ha mangga didoakeun kula. Berangkat di Sitabad. Ngingkig deui terus sisi cai. Capek kan, reg bae tangkal buah. Ngarindang kitu ka cai bari ieu. Celek be diu nyaran. Begitu sa nyarandena Tabat. Ai cik Sitabad. Punten ngiring-ngiuhan. Tabat. Punten ngiring-ngiuhan kula capek. Wios. Hari anjeun saha? Dan leuweung ieu. Kula cenah tangkal kayu. Hah? Ieu nu ngomong tangkal kayu, mohon. Sitabad bisa ngomong jeung tangkal kayu karomah hadirin. Itulah waliullah itu. Neka mana cik tangkal kayu Tabat? Rek neangan Nabi Khidir, rek naon? Titah nanyakeun ku guru kula obat pikeun kesembuhan putri Nabi Khidir nu nyahoun. Kula ulah balik can panggih mah. Oh. Mulia amat anjeun Tabat. Tos sabaraha lami anjeun? Kurang langkung 1 tahun cenah kula ieu. Tapi can panggih-panggih cenah ieu. Kabeneran cik tangkal kayu. Tangkal kayu buah. Mangga. Aya naon kitu? Pangbejakeun ka Nabi Khidir. Aneh ieu kula leubeut ieu buah kaula. Leubeut lamun buah. Ngeun eueuh daek jalma nu hayangeun ngamangpaatkeun kana buah ieu. Jadi sampai kamurang di sampai kaburuk di nu hayangeun hiji-hiji acan. Meureun teu kabeja ka santri ieu lamun kabeja mah dibawakeun karung eta. Gitu. Aneh kula ge. Aya naon pada ieu mubadir padahal ieu buah kaula amis. Bejakeun nya ka Nabi Khidir. Siap cik Sitabad. Beres tidinya berangkat di Sitabad. Dina hiji waktu Sitabad kehausan, nginum. Aya sumur di dinya. Sisi caipan herang. Punten cik Sitabad. Abdi ngiring ngaleueut. Haus. Begitu disiuk Tabat. Ngaliuk Sitabad. Cik Sitabad aneh aing ka aing warawuheun bae. Di mana anjeun? Ieu cenah kula hareupeun anjeun. Eueuhna naon hareupeun kula mah aya ge cai doang. Heueuh kula cai. Oh cenah anjeun punten nya kula rek kaleuet mangga rek ka mana anjeun ngobrol jeung cai dibejakeun tujuanana eta cai ge nitip pesen ka Sitabad. Hei Tabat bejakeun ka Nabi Khidir ieu kula cai tara aya nu make mubadir ieu kula aneh kula ge kunaon sababna bejakeun ka Nabi Khidir. Mangga cik Sitabad siap kula dibejakeun ngeun kula hayang nginum heula nya atuh mangga nginum Sitabad. Berangkat deui teu lila panggih jeung hiji sosok jalma make jubah warna hejo di sisi cai. Cik Sitabad ieu jiga nama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik eta nu make jubah hejo langsung bae pan ditunjuk mamang Nabi Khidirnya. Ada jalma bodoh ieu teh nya etika. Langsung bae
mamang Nabi Khidirnya serengeh be Nabi Khidir seri mohon anak Khadir gitu harum ieu mamang hese diteangan anak atuh juga jeung baturan bae mah nama al jelema bodoh ieu can nyaho etika cik eta Nabi Khadir aya naon tabat pan mamang nyaho ka kula geus bete penting kula nyaho ti mana mah ngeun anjeun aya naon ieu oh kieu memang to the point bae nya nek gancang bae mah kula nek balik deui langsung iya kula menang pesen ti guru kaula putrina anak si mata wayang udur anu berobat kadieu kaditu teu aya obatna cenah anu terangeun obatna adalah anjeun tah obatna naon geura bejakeun ka kula kula balik ya cik Nabi Khadir teh kieu tabat obatna mah gampang naon cenah eta obatna kawinkeun eta anak kiai engke cager lamun dikawinkeun eta doang obat tah cik si tabah sakitu doang mah sakitu doang ieu aya nu nitip pesan ka kula pertama kiai kunaon jadi kiai ongkoh tapi disiksa di jero kubur cik Nabi Khidir penyebab manehna disiksa di jero kubur adalah gara-gara koret kana ilmu hirupna keur di alam dunia manehna boga pangarti manehna dibere ilmu ku Allah tetapi tidak peduli ka lingkungan sabodo masyarakat rek disaeun rek henteu salat rek disaeun rek henteu maca Quran asal manehna bae sorangan eta penyebab disiksa gara-gara kolet karena ilmu terus cenah ge solusina kumaha solusina bikeun ilmuna ka anjeun aya keneh cenah ge manggah setiap buahan tapi telok aya nu ngadahar oh cik Nabi Khidir penyebab eueuh nu ngadaharna mah karena di jero tangkal manggah di dinya aya pusaka kesaktian batur sieunun datang lamun hayang dimangpaatkeun eta buahna pusakana kaluarkeun bikeun ka anjeun keneh teh tabat aya cenah hiji deui sumur herang mah herang tapi eueuh nu ngalap mangpaat oh cik Nabi Khidir di jero sumur aya emas balokan lamun hayang dimangpaatkeun ku batur emasna kaluarkeun bikeun ka anjeun aya keneh tabat daya deui cenah geus kitu mah kula rek balik tabat nuhunnya Nabi Khidir nuhun balik lamun urang mah eta nanyakeun heula ari jodoh abdi saha henteu eta mah mana sakit tuh Pak cik nu sakit urang mah pan hai geus cacahan heula sakalian panggih ya urang Nabi ieu kula jomblo bae henteu eta mah sakit tuh karena cik guru lagi sakit balik datang ke sumur cik sumur tereh tabat tereh dibejakeun pesen kaula dibejakeun kumaha cik Nabi Khidir kieu cenah di jero anjeun aya emas balok bener teu bener cenah aya terus kumaha carana kaluarkeun eta emas terus bikeun ka kula ari tama anjeun hayang dialap mangpaat bener kaluar emas balokan cik eta sumur mangga tabat ieu emas candak ku anjeun bener ya cik si tabat bener dijingjing ku si tabat nuhun lempang atuh jelema polos teu kadi itu lempeng bae mawa emas datang kana tangkal buah cik buah datang anjeun tabat kumaha berhasil panggih moal balik kula can panggih kumaha pesen kula dibejakeun naon cenah sababna di jero tangkal anjeun aya pusaka kesaktian bener teu bener cenah tabat terus cik Nabi Khidir ge kaluarkeun eta pusaka keluar sejenis keris terus kumaha ieu bikeun ka kula cik Nabi Khidir ge mangga tabat mangpaatkeun ku anjeun kasaktian ieu
Nuhun cik Tabat ngingkik deui. Terakhir panggih jeung kiai disiksa kuburan teh Tabat kumaha Nabi Khidir mere jawaban jeung solusi henteu masihan kiai naon cenah penyebabna kieu cenah ge anjeun eta koret kana ilmu keur hirupna segruk be kiai ceuri muhun Tabat kaula teu peduli ka sasama hanya memperdulikan diri sorangan sabodo batur merek bisa ibadah rek henteu rek bisa bismillah rek henteu yang penting kula doang horeng mah eta berat tanggung jawabna. Teras kumaha Tabat solusina ilmu anjeun dikeun ka kula mangga cik kiai dengan kawasa Allah dengan karomah aulia Allah si Tabat ilmu kiai pindah ka si Tabat secara spontan tungtung nasi Tabat nya beunghar nya sakti nya pinter tesat tidinya mah geus boga ilmu mah lain deui lempangna ge henteu ngungkug penuh wibawa pan jelema bodoh mah kieu lempangna ieu mah henteu kieu nah beda lamun aya santri hareupeun kiai kieu bae bodoh keneh kurang kitu nah datanglah ka pasantrenna assalamualaikum cik si Tabat ieu babaturanna ngahulang bae waalaikumsalam nuti mana cenah pangarsa ieu pancik si Tabat si Junaid gaing teu wawuheun kula Tabat oh ente Tabat ieu pancen ente beda kuari mah artina geus lain deui kata-katana nya sopan rengkuhna lain beda nu boga ilmu merengkuhna ulah ieu ngobrol jeung guru heueuh beuh tah si eta makanya sok hayang seurik gitu kiai ngarokok menta cenah kula tah ieu mah teh si Tabat aing cik babaturan anak kuari mah lain deui isi beda wibawana ge karismana beda kaela cenahnya urang ngobrol na kula rek ka abah heula ka mama mangga assalamualaikum waalaikumsalam cik mama sanes deui si Tabat beda ieu kuari mah biasa nama asup ka imah atuh hayang nginum hayang naon cuek bae kuari mah lain ngesot ka hareupeun guru horeng semoga ilmu tadi teh ti kiai kieu be di hareupeun guru can ditanya mah teu wakang ngajawab ieu mah guru mun teu kabagian ngomong ku urang ngrocok bae dusun eta ngaranna eta mah repeh karak cik mama teh kumaha Tabat pendak Nabi Khidir alhamdulillah mama beda tuh nu semoga ilmu mah coba kula nek tes ngobrol ieu ngungkug eta henteu ngomong lamun ngungkug eta ngaji deui kitu kumaha saur Nabi Khidir kieu cenah mama saur Nabi Khidir ge kedah ditikahkeun putri mama upami hoyong sehat oh cek mama gampang atuh nyaobatna kasaha Tabat poho nanyakeun kasaha atuh bodoh keneh ieu harita mah bodoh keneh oh mama hilap abdi kedah kasasana mah teu naroskeun oh cik mama sawios kieu Tabat anjeun anu dipasihan tugas saberat ieu tapi anjeun bener-bener sukses moal pati-pati jalma tepang sareng Nabi Khidir upami sanes jalmi istimewa karena cik dina kitab hikam sah atau illah urang lamun rek diangkat jadi wali bakal dihijikeun jeung para wali bakal dibere nyaho para wali karena wali kanyahoan ku wali deui apabila urang terang ka wali berarti dia udah derajat wali maka cik mama anjeunlah calon salakina ditikahkeun ku mama ajengan si Tabat ngon si Tabat lain Tabat teu baheula nya sugih, nya sakti, nya pinter. Tuh. Ini memang dongengan para guru hadirin. Tetapi hikmah dibalik ini, kenapa orang yang bodoh masantren secara syariat manehanana ngaji berang penting hanya timu surat Tabat. Tetapi ketika khidmat kanu ngajadi guru, memang secara dohir ngajian, tetapi nurut bersih hatena nurut kanu ngajadi guru, maka Allah diberikan nikmat khususiat yang istimewa. Inilah keberkahan ma wasala
man wasala illa bil hurmah. Tah kadenge para santri. Hei. Kicup. Ini. Maka sim kuring kapungkur. Dasar ngedul ngaji. Aya alasan. Jadi supir kiai. Bebeja ke bapak. Pak. Hampura ieu lamun ditinggalian oke kitab kosong. Kunaon cenah dia? Baju marah bepan. Urusan teu ngaji mah. Pugu kieu. Ieu ku kiai sok dititah nyupiran mobil. Sedengkeun ieu dewan kiai aya 5. Supir ngeun abdi doang. Pastina kan eta pelok ngaji teh Pak. Orang urang ngahaja dan nu ngaji. Kumaha jawaban sepuh? Ridho Bapak. Sanajan anjeun teu ngaji samenit ge, sakali ge, kunaon kutugas tinu ngajadi guru, ridho. Ridho asal ku anjeun niatan ngaji. Be eta atoh alabatan boga kabogoh eta. Aing aman gitu kieu bae. Pan pun Bapak masuk ngecek kita beta. Pernah sim kuring uwih ti pasantren. Jadi prinsip ieu curhat bela juda mah. Kagoknya anu jadi motivasi. Pan lamun uwih ti pasantren tergantung di mana urang ngajina. Lamun ngaji bab lamun di dinya ngajina alfiah kana ditesna. Lamun patulun, lamun jamul jawab. Gitu. Memang telok ngetes lamun urang masa dan di alfiah moal ngetes samsiah moal. Sesuai di dinya. Tah, uih sim kuring ti Ciamis. Pas datang ka imah, pan kaprahna eta begitu datang, oke, memeh dahar, memeh mandi, maca kitab heula. Brak bae kitab dibaca. Salah pula. Salah maca. Ditanya kalimahna teu bisa ngajawab. Balik sia-sia. Kakobong deui. Molor bae meureun dia macan di pasantren. Balik. Cik umit ya atuh pak karunya titah dahar heula. Ngabadeug toko kejo di luar. Aing mah teu hayang cenah boga anak ngedul kieu, bodoh kieu. Balik. Tah duit. Atuh pak cenah titah ngendong heula. Neuk naon jelema nu kieu diurusan. Eta abdi naik PS ti perweh nepi ka Serang nepi datang deui nepi ku capek ku HS sampai ka HS ceurik ngurucut ceurik ku abong sedih eta luar biasa. Ini pengalaman pun bapak tah ngadidik anak sampai ka kitu balik cenah sia cik umit teh Pak titah dahar ngabadeug toko kejo di luar duit dibere titinya telok balik pula. Cik babatulan hebat dia macam masa nanti balik koreksian urang. Wal nek balik eta ngapalkeun heula. Terus dibulak-balik eta. Kitu. Sedengkeun pan lamun ngapalkeun alfiah atau kitab nu karandal pan kabal eta ngapalkeunana. Sedengkeun teu kumaha urang, kumaha mukana. Waktu aya pula 2 tahun itu balik. Tah kitu. Tapi lamun lulus hayang naon? Emang kadinya tah? Anak adik di pasantrenkeun ka Haur Kuning. Budak leutik keluar SD. Pan ceurik asupkeun ka jero kobong. Kuguakan ceurik. Ngomong di hareupeun loba ka pengurusna. Awas. Ulah dibuka. Heh cenah Pak Kiai, Pak Ajengan. Karunya keun bae ridho kula paeh ge anak. Daripada kula dibawa balik bodoh. Kitu eta mah. Abdi ge anu nganter harita teu kuat ku jojongkengan teuing ya sugan dirane cik urang merandeh heula eta ge cik umit ya Pak atuh urang heeskeun heula ajak neuk naon dimanja kitu ulah hayu urang balik ulah dibuka horeng eta gesuk be kana mobil nangis hadirin karunya horeng ngeun pantang karunya eta ditembongkeun hareupeun anak gitu eta mah urang ulah diturutan lamun dosisna teu kuat bisi anak kalah edan ketungtungna ngeun kitu almarhum eta di antara ngadidikna sim kuring ngaji amil hayang nepi kana jurmiah sabaraha sih harga jurmiah
murah. Tetapi hayang naik kana jurmia talar lapat gede jeung murodna jeung narkibna kitu ditalar kurang geus ditalar Pak belikeun jurmia neuk naon beli jurmia tulis eta cik hate sabaraha si jurmia awas lamun dibelikeun ka umit ulah kitu titah ditulis kayak geus ditulis tamat bari pacekcok ge nulisna atuh budak mah keneh ieu kakarak dibelikeun tah sampai ka dinya tapi eta manfaatna eta sampai ka kiwari inget ngelal ngasa majidun tiapan hararese eta kula masih beuceurik eta pan diukna tembok kan make papan ukuran 10 cm eta lamun salah kalah poek oh wah ada leunang lamun ceurik urang ulah diraneh titah sebeuheun kitu paeh ceurik ku ngaji syahid anak urang pokona teu katuluk ulah tapi ku urang keturutan ngan moal kitu-kitu teuing ketegasan anak sim kuring teu bisa ulin ka lembut eta kapanggih ulin jeung masyarakat disusul hok neuk ulin mah ngeunjeung santri bae ulah jeung masyarakat mah padahal urang kan atuh ulin ieu da budak leutik ulah di jero lingkungan bae geus gede mah dibejakeun naon sababna ayong ditahan ulah ulin jeung masyarakat bisi kabawa pergaulan engke kabawa pergaulan teu endah bisi ayong dikeresakeun cicing di lembur ieu kemudian mimpin masyarakat ngajar masyarakat gahiji jeung masyarakat ngabimbing masyarakat lamun urang kapanggih gorengna baheula tah si eta kuari bisa ngomongnya baheula makanya sim kuring masuk lamun dina PSTU ti pasantren di mana cenah jang di perweh wau cenah ka Mang Anu ngahulang teu wau ge kiwari bae sok pengendak di masjid sampai ka kiwari karena teu biasa eta ulin ka masyarakat di lingkungan pasantren horeng manfaatna kadinya karena pergaulan itu sangat berbahaya hadirin sangat berbahaya engke urang lamun engke ngaranna ge budak leutik pergaulan jelma bebas ban ilu batur maling kotok ilu urang batur kaditu ilu datang urang di dinya engke lah tah si eta ngomong doang kuari baheula ge sarua jiga kitu manehna ge paham kitu pantesan eta al jadid ladid walau kana kal hadid eta tah manfaatna mah kuteu nyaho kitu itulah hadirin makanya urang ye para santri lamun hayang berkah ilmu hormati guru Imam Asy'ari Mbah Hasyim Asy'ari mondok di pesantren Syekh Khalil Bangkalan ieu abdi menurut riwayat keur nuju sowan ka Tebu Ireng nyaritakeun biografi Mbah Hasyim Asy'ari tokoh ulama gitu eta mah santren di Syekh Khalil kan tauna ngeun can pernah ngaji setiap rek ngaji pan kitu tukang di dapur beres ke pagawean dapur gancang mawa kitab lumpat ka majelis datang ka majelis mesot kitab rek dibuka cik Syekh Khalil wallahu a'lam bissawab waduh lain tinggalin cik Mbah Hasyim keisuk mah gancangan lah gua gancangan datang di kadinya wallahu a'lam bissawab walaupun eta Mbah Khalil kakarak ngaji sakedeung lamun jol be Mbah Hasyim eureun dina hiji waktu mangahaja ti memeh subuh dibereskeun ieu eta pagawean dapur ku hayang ilu ngaji cenah piraku ya aing da geus beres ya pagawean dapur karak gegek geus diuk ti heula sim ibu cenah ge ka pasar anter balanja aya be tugas sampai teu ngaji tampe puluhan tahun teu ngaji dina hiji waktu jol be ulama gede di Jawa menta santri pang pinterna rek dijadikeun minantu ka Mbah Khalil cik Mbah Khalil aya kula boga santri nomor hiji panggagah mangga cik kiai gede eta ira urang kawin hayu kumaha bae sepakat tanggal anu Mbah Hasyim ge ngadengean tukang nyuguhan ieu
terbersit tina hatena saha santri panggagahna ngan nyangka oh pasti si anu da eta nu panggagahna eta roisna teu nyangka manehna kumaha suguhan pas datang kana waktuna sim ilu urang ngawinkeun ka itu teh diajak santri 10-an 11 maneh ilu atau emang tukang ilu tadi tukang mama sendal kiai ai datang ka ditu cik mama ajungan teh geus hajat gede jiga kieu lah kiai mana santri kiai nomor hiji nu tikahkeun jeung putri abdi aya sem ade aya mama diuk di mana di mana atuh ieu tempat pangan eta rei becena tambah hasim ngesang mak sanes abdi kudu nurut ka guru mah kudu nurut diuk iya cenah kiai santri kula nomor hiji waktu muni ngesang kumaha ieu geus kieu tikahkeun beres nikah ceurit ka guruna mama kumaha abdi pan ieu titah jadi penerus cik mama Kholil karak buka rahasia anjeun mah masantren 4 poe 4 peuting ngabandingan anu 14 tahun horeng kumaha ngajina Mbah Khol eta Syekh langsung didongkapan ku mualif kitab lamun Bukhari ku Imam Bukhari lamun Muslim ku Imam Muslim langsung melalui impian ngajina malah cik hiji riwayat mah Mbah Kholil ge kanggo sanad keilmuan hadis tambah hasil walaupun muridnya gitu karena naon langsung batur mah masantren hayang tamat Bukhari Muslim Sahih Bukhari jeung sajabana belasan tahun ku Imam Mbah Hasim mah cukup dengan 4 malam saja horeng geus kanyahoan ku Mbah Kholil mah makanya teu kudu ngaji dia mah tuh kenapa itu demikian keberkahan khidmat kanu ngajadi guru Allah caritana santri nu capek di pasantren ku ngakhidmat kanu ngajadi guru teu berkah hirupna sanajan teu boga santri hartana pasti loba anakna pasti jadi ulama kesangna sasanggaleunana diperhitungkan ku Allah guru mah teu boga barokah Allah nu boga barokah kitu para santri ulah yang diguruan ku kiai nyumpudak kundung katita polong amat eta nu gitu awas ini kisah nyata hadirin ku ayana wasilah guru makan sok nyaho karena kondisi santri contoh sim kuring pernah boga hate goreng kanu dikir ku pedah dalam video kikituan loh aya nu sampai ngangkat segala pada sukuna cik hate kuring kieu eta jelema teu sopan nyebut asma Allah lalagean cik hate jol be guru ka imam apa we Haji Ayong boga kitab Tanwirul Qulub gaduh cente abah cokot canda kabeh buka halaman sakitu buka baca baca horeng eta urang keur ngeletak eta abi eta keur ngeletak ngomongkeun masalah dikir pamit terlepat ki redaksina manis taghalla bi dzikrillah saha jalma nu ka istigol ku zikir ka Allah qad yagibu aqluhu terkadang hilang akal sehatna atuh kikituan disungsirikeun ku batur teu isinan ngaranna ge iklan akal tapi lain ngahaja dihilang-hilangkeun lain ngahaja diulinkeun eta mah spontan lamun bahasa tasawuf teh mendadak spontan teu bisa dihayang-hayang panu kitu spontan ku batur disurakan sugan isinan kadang-kadang mana ketika sadar mah pan cenah keluak liuk aya naon tadi kula tah eta di data dulu kulo bet qad yagibu aklu terkadang hilang akal malah terkadang nangtung diuk muter saking ku ka istigol man paniya bihi gobaan kulli syai'in dina hikam saha jalma nu pana bihi ku Allah gobaan kulli syai'in leungit sakabeh perkara
misalkan gitu. Tapi ya dalam konteks jalma anu lain dihajar kikituanana spontan pan aya nu dadab eta gitu. Terakhir redaksina pala yajuzu suudon bihi temenang urang goreng sangka sabab cik guru kieu upami eta jalma nu keur kitu hos be maot dakhalal jannah yakin masuk surga karena keur kaedanan ku Allah. Tapi urang nunyung serikeun belum tentu. Timbul pertanyaan kagok kana binaroskeun kumaha teh mama urang ngeun la ilaha illallah dina sungut doang hate mah henteu kumaha eta cik mama kieu dina kitab hikam cenah aya la tatruk azzikra li adami khudurika ma'ah ulah ninggalkeun anjeun azzikra kana zikir li adami khudurika ma'ah ku peda hate can hadir ka Allah ngeun sungut doang la ilaha illallah eta besek aya dagingan wajib orangnya la ilaha illallah aing jiga nama endog doang ieu misalkeun sungut doang hate mah henteu dikirna ge urang keur ngariung doang kumaha eta teruskeun tah dikir la tatruk azzikra ulah dieureunnan teruskeun naon elat naon sabab karena bagus keneh sungut maca la ilaha illallah sanajan hate poho ka Allah daripada nyate sungut nyate hate. Naon sababna tu hadisu akhbaroha engke ieu letah urang bakal ngajadi saksi jaga di paedeun Allah bahwa kantos ngucapkeun kalimah thayyibah jadi saksi minimal hak letah urang malah cik guru upami urang dikir kanggo dikir tabaruk teruskeun tah ulah ieu kagok lahir nah kanggo dikir tabaruk masa sage bisa ilukeun kabeh gerakkeun sabab naon engke nuntut jaga di akhirat dia bagian nganjang mah cik suku mamawa aing bagian ngodok susu mah dia mawa aing cik leungeun ai bagian dikir dia teu ngajak-ngajak kitu engke contoh ieu mah kitu pan emang sok udah kodok atuh sok kodokan plastik oh cik urang aya susuan tuh kitu tah terus cenah eta aya gileug kitu tah eta mah aturan karena hayang asup kana hate hese maka salah sawios ulama ahli thariqah menyatakan la hadieu ilaha illallah kadinya karena ayat 7 latifah ngeun moal diperpanjang eta mah lain urusan ngeun kitu eta aturan bagi urang mah nu can beat can talkin ulah iluan heulanan da karena can yang aturanana enggeus bae urang ilu la ilaha illallah engke da kinaon bisi urang lain husuk mikiran la ilaha illallah kalah mikiran ngileug hulu oh cik urang salah urang kebelah dia kalah bisi kitu geus bebas kumaha hayangna kitu eta sekeutna basiroh guru teh nepi ka dieu eta kasim kuring eta kasim kuring kitu malah di kitab tersebut Tanurul Qulub ngahajak wabah kitab lain kitab anu aneh kitab nu sok diaji di urang bagi urang nu can milari nu can gaduh guru mursyid pilari urang kanggo ngabimbing ruh urang kitu ta eta sampai kalebah dinya kumaha urusan khusyuk urusan bisa jeung henteu nembus ka Allahna fa'asa ayyar fa'aka min dzikrin ma'a wujudi goplatin ila dzikrin ma'a wujudi yaqdatin engke ge ku Allah moal goplah bae moal kitu bae Allah engke mere yaqdah naon yaqdah eling engke mah moal inget kana barakat bae ku Allah dibari ditaekeun kana yaqdah eling minimal urang keur la ilaha illallah bae urang keur dzikir muraqabah engke asupna nah engke tina yaqdah min dzikrin ma wujudi yaqdatin ila dzikrin ma wujudi wujudin hudurin engke tina yaqdah jadi hudur minimal hadir ke Allah hadir kumaha hadirna lain cacahkeun urang oh cenah mun Allah mangabereset jika bintang oh eta mah anjeun keur migren lain Allah tah mah
Misalkan brebet liur juga bintang tehnya kica-kica lain tamah panyakitan. Allah malain cahaya. Seperti apa? Atuh itu ruang lingkup Gusti Allah. Gitu. Engke tina hudur min dikrin ma wujudi khudurin ila dikrin ma wujudi goibatin. Engke mah eueuh nu sejen nu hadir hanyalah Gusti Allah. La ilaha illallah. Gitu hadir. Sekeutna basiroh guru nepi ka dinya. Jadi urang kanu kitu ke ieu. Ieu komo kameramennya. Sok aya kamera nganggur teh apaan? Disutna bagian batur kikituna nu tunduh begitu. Nu ngeluk etang ke diedit. Nanti itu kan nanti disebar, kemudian timbul ka jalma awam. Nah, pikeun urang ningali nu kitu sanajan urang teu ilu ulah nyacad ulah suudon. Kumaha cenah eta mah ngahaja kumaha dikitu-kitu hayang diseungseurikeun urusan manehna jeung Gusti Allah. Urang mah ulah nebak-nebak. Bisi mah heueuh, maena keur dikitukeun ku Allah. Kitu. Karena eta mah teu bisa dihayang-hayang, teu bisa diembung-embung. Kitu. Pancena kudu harus eta pan urang mah hayang fokus eta hese. Urang mah ya dikir lamun kieu. Hees, insyaallah hees. Makanya pikir urang mah anu kadenge lamun aya dedengean ngaganggu konsentrasi fokus urang. Makanya torekeun ceuli urang ku kalimah dikir supaya teu ngadengen nu sejen. Loh, illallah malah cenah cik guru teh mah begitu. Illallah peng we putus. Teu naon. Kitu. Makanya sim kuring kantos hiji ningali pengetesan dikir itu dina balong. Kolam renang. Diuk jalma mimitin dikir lah biasa gitu. Terus dicaian sampai ngalalap ieu henteu angkat tina tempat diukna. Pan jelema lamun diuk di jero cai ngambang. Urang ngambul. Eta mah terus tuh cek guru deuleuh wae. Nah, lamun urang dalam keadaan normal sadar waktu eungap jeung bakal ngambang. Tah kitu. Makanya pantas para sahabat keur salat dicabut pedang tina awakna, panah tina awakna, naon karasaeun cek Sayyidina Ali ka mana ieu tadi pedang di dieu eueuh. Geus dicabut tina ku baturana keur salat. Urang mah kureungit ge haliu. Pantas Sayyidina Ali naroskeun ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah, kumaha hayang khusyuk dina salat? Cik Rasul, cik Sayyidina Ali, Gusti kumaha hayang leungit ieu dunia di jero salat. Da kula mah inget deui kana dunia. Malah kunci leungit ge inget kata di jero salat. Salah neuneun kula dina baju itu. Keur salat inget. Kumaha tah hayang eueuh dunia di jero salat. Kumaha cik Nabi? Leungitkeun heula dunia di luar salat. Artinya kumaha? Ujlah. Seperti urang ke masjid make samping BHS sedangkan batur teu boga dieu pangeuting cik urang teh demi alis nu aing doang nu bagus eta mah wadi moal cik urang tuh atawa urang make sendal weuteug ka masjid sedangkan sok dalil tunda nu goreng ambil yang baik khud masofa wada makadar beak main dicokot keur salat pikiran sendal. Makanya salah satu upaya itu upayakeun lamun urang bakal inget kadinya ulah make eta. Pantes cik napiki hayang dahar sok tuang heula. Itu naon kaefiat tata cara kanggo mendukung kekhusyuan. Adapun khusyuk mah ikhlas mah itu mah kumaha Gusti Allah. Wududul amdad bihasabil istidad. Adanya pitulung Allah bagaimana persiapan cawisan urang. Sejauh mana urang kebersamaan ngupayakeun. Seperti para santri, hayang sukses ilmu, hayang berkah ilmu, bagaimana anjeun khidmat ka jadi guru, khidmat kana ilmu, khidmat ka para ulama nu gaduh ilmu. Kitu. Jelas ya? Aing jelas mantos. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.